Bismillahirrahmanirrahim. Para santri sadayana, pertemuan pertama semenjak Ramadan. Alhamdulillah, walaupun yang hadir belum maksimal, tapi lumayan lah ya. Alhamdulillah. Nah, ayeuna akang bade ngulang masalah tauhidnya. Siap? Tauhidnya adalah kalebet ilmu apa? Kan ilmu tasawuf termasuk pan naon gitu. Pan usuluddin ya. Usuluddin teh hartosna pokok agama ya. Jadi pokok agama teh tauhid ya. Bukan fikih, bukan tasawuf, apalagi alat ya. Nah, jumlah aqwaidul iman anu berkaitan jeung usuluddin. Aqwaid itu adalah akidah. Iman. Nah, ya, terus iman tu iman. Iman artinya percaya. Percayanya berapa persen? 100% ya, bukan 80%, bukan apalagi 50%, bukan ya, harus 100% ya. Pertanyaannya dengarkan baik-baik, apalagi yang mau kehudan, hati-hati ya, karena dites tauhid, fikih dan lain sebagainya. Kalau tidak lulus berarti kembali ke bawah, tidak ya, oke. Nah, sekarang tahu ayeuna. Sekarang teh ayeuna nya. Tah ayeuna aqwaidul iman jumlahna aya berapa sadayana? Coba jawab. Aya 50. Semuanya 50 ya, dari mulai wajib, mustahil, wenang. Nah, wenangnya dua kalinya. Wenang dan wenang. Itu jumlah totalnya adalah 50. Ya. Nu 50 kabagi genep ya. Orang sebutan. 20 pikeun sifat wajib di Allah, terus 20 pikeun sifat mustahil di Allah, 3 anu hiji pikeun sifat menang di Allah, 4 anu 4 pikeun sifat wajib di Rasul, 5 anu 4 pikeun sifat mustahil di Rasul, 6 anu hiji pikeun sifat menang di Rasul. Nah eta berkaitan jeung akidah naon eta? Uluhiyah, yakin ya? Uluhiyah mah berarti sifat wajib di Allah, mustahil di Allah, jeung wenang di Allah. Lamun urusanana jeung sifat wajib di Rasul, mustahil di Rasul, itu namanya nabawiyah. Kemudian kalau berkaitan jeung masalah alam akhirat, akidah samiyah, jumlahna berarti ya? 20 yakin ya? Nah, 20. Jadi akidah teh kabagi tilu ternyata. Akidah uluhiyah, nabawiyah, samiyah. Kayak pasti ditanya eta di tes. Jadi setelah daftar, kemudian di review, di interview, pertanyaan, pernah Mas Santai di mana? Mas Santai di alumni lain, gitunya. Kemudian apal teh tajwid ki, lamun ternyata lulus, insyaallah berarti ke kelas apa ya? Satu kelas jurumiah berarti nya maksudna. Lamun mentok tauhidna berarti kembali ka ibtidah, hafal-hafalan ka itu ya. Ayahna ya ulah ngerakeun al barokah. Teh. Gitu. Tes dulu. Ipin enggak itu dites. Bahkan Ipin sanggup mengalahkan orang yang keluaran pesantren di Tasik yang ternama. Itu masih di bawah Ipin. Alhamdulillah. Nya walaupun Mas Santai udah 3 tahun di sana. Ipin kan cuma Mas Santai di dia. Panji kalong lah istilahnya. Alhamdulillah. Paham ya? Tak teh awak tah ngaos teh naon? Supaya kita awak mampu bersaing. Ulah teh awak di bawah Anis kena ulah. Sabab teh awak geus lami di pesantren Quran, mungkin lupa ya. Mungkin ada kelupaan. Kalau Anis kan anyar keneh saruana kan, masih hanet gitu Anis mah nya.
Anisnya kemana-mana kecuali lamun terganggu ku HP. Beda deh urusanana. Terus sampai diceri-cerikan ke HP. Enak bener? Bener. Alhamdulillah. Kadek yang kahuda ingat ke HP deh ulah. Harus dibebaskan segala pikiran. Terus apa unek-unek dan lain sebagainya terus dibebaskan. Ya. Jangan ada pikiran yang mengganjal. Ya. Harus fokus. Ulah ingat ke imah, ulah ingat ke kolot, ulah ingat ke HP, ulah ingat ke TV, ulah ingat ke baturan, ya, ulah fokus surang ngaji, insyaallah. Ya, paham. Nah, enak ya. Akidah uluhiyah cek tadi, akidah anu berkaitan jeung ketuhanannya, terusnya kapangeranan. Dari mulai wujud kidam bako sokre wujud kidam bako mukhalafa lil hawadis qiyamu binafsi wahdaniyat kudrat iradat ilmu ayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Eta wajibna apa mustahilna? Wajibna. Kemudian ada mustahilna. Lamun dina bahasa kitab mah muhalun, muhal tuh sama artinya dengan mustahil. Iya. Ya. Wa mahalluha gitu nya. Bukan wa mahalluha tuh naon maksudnya? Wa mahalluha jeung ari mustahilna itu sifat titik-titik nah gitu ya. Pandina kitab teh kieu contoh sapertikeun al-kidamu ari sifat kidam ya itu sifatun qadimatun qaimatun ya izahati ta'ala itu. Kemudian al-wajibu ari anu wajib al-baqwa baqo wa mahalluha atau mahal naon sih mustahil nanti muhal ya wa muhalluha jeung ari mustahilna sifat kidam eta al-azu naon azu mustahil Allah awak masih kenal teh azu naon artinya tuh kan azu artinya mustahil Allah apes teh tiada berdaya tidak berdaya. Contoh seperti kan jelema anu setruk. Ya. Terus yes. Setruk tanpa daya, tanpa upaya. Ya. Makan ke dihuapan, mandi dimandiin. Ya. Kalau udah yang parah, kalau udah yang parah. Kemudian maaf obeh pun diobehin. Betul tidak? Iya. Pakai baju pun dibajuin. Itu orang yang tiada daya dan tiada upaya. Kita pun sama. Tiada daya dan tiada upaya. Karena kita dihidupkan sama Allah. Dikasih napas oleh Allah. Kalau kata Allah, hai napas kamu harus berhenti. Ya berhenti. Walaupun masih jagjag. Masih fit. Ya bisa saja kan. Kadang-kadang aya nu ngora maot nu kolot hirup keneh. Anu geus batuk wae unggal menit, geus bongkok nepi ka taneuh. Can paeh-paeh nepi ka ayeuna. Tapi anu ngora budak orok maot. Betul. Karena manusia itu tiada daya dan tiada upaya. Kembali. Wujud artinya naon? Aya Allah. Lamun cik bahasa Indonesia ada. Allah ada. Ya, ulah di mana-mana ayana. Allah mah aya we geus. Cenah Allah di mana-mana. Oh, berarti Allah teh banyak. Salah lamun Allah di mana-mana. Geus Allah mah aya we. Di mana? Teu aya pertanyaan di mana. Kacabut tina makulat naon? Ayeuna. Terusnya lamun kumaha Allah? Kacabut tina makulat kaifa. Teu aya pertanyaan kaifa. Kumaha? Priwen? Piye? Priben? Kepriben nong. Kepriben mah bahasa Tegal.
Bahasa Tegal mah uniknya. Unik lagamna teh unik gitu. Ya ieu ora popo gitu. Ieu ora popo ceh cenah. Eta bahasa Tegal. Si Mas pecel aing ngomong sok gitu. Ya, bener teh. Jadi khusus lagamna teh. Enggak sama dengan Solo, enggak sama dengan Jogja, ya. Enggak sama dengan apa? Brebes, enggak sama dengan Cilacap. Cilacap hampir mirip jeung Tegal karena berdekatan. Ya. Itu logat-logat bahasa Jawa. Nah, lamun Sunda mah halus. Dari ka mana? Kamu orang Girang mah nya. Orang Priangan, Tasik, Garut. Lalu leus teh nya. Luar Karawang mah gariha. Hei, kemana hei? Orang Karawang. Yuk. Orang Garut. Dari ka mana? Bade pipis. Tuh. Terus tuh. Orang Karawang, Subang, Banten itu satu apa ya? Disebut teh satu lagam. Ya. Jadi banyak heuras. Sakar ge orang Garut lamun nanya ka barudak. Orang Garut lamun nanya ka barudak leutik. Nyai, bade ka mana nyai? Eta nya teh kenging kitu nyai. Tuh. Tapi orang Karawang. Hei, eta neng lokos itu tuh neng. Cing bener mana teh tuh? Tuh. Bener teh. Bener teh doh. Bedana. Leuleus. Ya, guys, masalah eta kurang pendam dalam-dalam. Akhirnya kembali ke laptop deh. Kembali ke masalah sifat anu wajib di Allah. Wujud aya Allah. Kidam hubur Allah. Bako mukhalafah Allah beda jeung anu alanya. Qiyamuhu jeung teu mikabutuh kanu ngayakeun. Kemudian wadaniyat Allah henteu bing-bilangan. Artina teh bing-bilangan teh naon? Allah sahiji, satu tunggal esa. Ya, eta esa teh bahasa tunggal, bahasa tauhid. Ya, ketuhanan yang Maha Esa. Itu letak sila pertama, itu ketuhanan yang Maha Esa. Jangan dihilangkan tuh, awas hati-hati. Kalau ingin menghilangkan ketuhanan berarti itu tanda tanya. Orang apa itu? Itunya, betul tidak? Aliran apa itu? Awas, ketuhanan itu jangan dihilangkan ya, Mel. Ya, ketuhanan yang Maha Esa. Satu Tuhan teh. Ya, atau sabab logikana, lamun Tuhan dua bisa naon? Ribut nyebutnya bener. Sok enak si Anis si Sapina, Dapina, sok ribut tara. Jika anjing jeung kucing. Jika Tom jeung Jerry. Bener teh. Dua wae ribut apalagi tilu. Cek Tuhan nu satu. Ya, dunia teh geus kering, kerontang. Yuk urang hujankeun we. Cek Tuhan hiji ulah karunya. Kalau tukang moe pare. Karunya di Karawang teh panen wadi hujanan. Teu bisa. Wane ka urang? Saya sok colok ta irung maneh wani teu. Ya, itu sok cabak kalau maneh irung urang cabak. Oh. Nya Tuhan kos kitu. Bener teu? Aing kawasa, aing kawasa. Sok se wani. Ayo arek make tangan kosong, make tangan ayaan. Tangan ayam itu pakai bedog, gitu, pakai kampak, pakai celurit. Waduh, cacak. Lamun teh mah Allah perang, preman lagi perang ribut, rusak pasar. Sok preman di pasar perang ribut. Waduh, tukang bonteng ketincakan bontengna. Bang Tomak parnye. Buka gua mah tukang cangcut. Ya aya tukang cangcut di pasar. Aya. Celana dalam. Acak-acakan. Acak-acak. Tukang tarasi ketincakan. Betul. Tukang bakso waruleud.
Nya tukang bakso mah baruleut. Kuang cendol barahean. Preman ngamuk, bayangkan. Itu logikanya ya, logikanya. Tuhan mah satu, ya supaya sependapat. Nah, kemudian wahdaniyat kudrat artinya apa? Neng Awa jawab neng Awa yuk. Kawasa Allah, iradat, ilmu, hayat, sama, basor, kalam, ada Allah. Tak kadituna kan aya kaunu qadiron, kaunu muridan, eta mah disebut teh sifat naon teh ma'nawiyahnya. Ma'nawiyah pelengkap saja, penguat gitunya, disebut penguat. Kaunuhu qadiron bukti Allah eta anu kawasa. Penguat doang, penguat sebagai penguat. Ya, atas tuh. Nah, kemudian sifat mustahil. Ari mustahil teh lamun cek bahasa Sundana naon? Lalawanan, kebalikan ya. Terus tuh. Contoh sapertikeun wujud lawanana naon? Adam. Hartosna Adam? Pakai mustahil. Mustahil teh aya kudus apana? Rusak Allah. Mumasalah? Kemudian ihtiyaj, ta'adud, azu, cair Allah karohah, kapaksa, terus nanti terus karohah teh jahal, sayyidu Allah, terus maut mustahil, maut Allah, asoma, terus ana, abkama, mustahil Allah pire teh naon cek bahasa Indonesia na? Gagu, bisu. Gagu mah bahasa urang keneh ya. Bisu. Mun bahasa ieu na naon disebut teh bahasa halusna naon? Tuna wicara lamun budeg tuna rungu ya, lamun pecak tuna netra, lamun teu boga imah takara jadi anak jalanan gelandangan, lamun teu punya amoral tuna susil lah, sepertikeun bapuk-bapuk ya WTS eta tuna susila ya, lamun teu boga ilmu atau bodoh bukannya bukannya sekian ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Pertemuan pertama alhamdulillah cukup lumayan lah. Sekian dan demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.